we kebenaran di lembur nanti aya pabrik sapu injuk milu cerita nama ti umur 6 tahun biasa normal gitunya. Adik geus umur 12 tahun minta eureun lapor ke dundungan teh da dundungan teh laki. Bapak cenah ada abi teh bade riren we kunaon neng ini cenah pan abi teh cenah abi teh basa didamel di dieu teh tingali cenah abi pan can aya inyukan ngarempel hari ayeuna abi tos umur 12 tahun aya inyukan bari muka calanana si budak awewe eta teh da ari dundunganna teh nya tamating mung kasalahkeun meureun nya nemongkeun sarua oh nyai sasing sabar we cenah tingali bapak ge sami cenah ngarempel bari dibukakeun calanana teh ai cek budak awewena teh ulu nyanya cenah komo bapak mah cenah nempel jeung gagang sapu-sapuna cenah